kena kumane ya mak, lamar kumane iraha mak, isukan kue Jumat jam 7 kunaun kena jam 7 mak, bintangnya bintang Zahroh. Namun kue Jumat bintang Zahroh itu cocok untuk mahabbah pencinta kaya Zuhrun, kaya Mustari, us macam-macam. Itu datang gitu, assalamualaikum, mana datang, waalaikumsalam, yang yamin, dah, kemana si Neng? Oh aman, jeng rencana, uduh, iya penting pisan, ayo naon gitu. Abdi diwarang ngalamar ka anak emak ke kiai, kok cerik mana? Cerik bae teman-teman, sampai ada santri bingung. Mah, kenapa nangis mah? Iya terus saya cari. Begitu mas nilalilat, kenapa mama nangis? Pada bersedu-sedu titik. Ya Allah, kunaun ngalamar anak. Padahal emak kayak lamar gitu. Masya Allah mah, setahun yang lalu, aku tahajud terus-terusan minta ke Allah supaya diterima cinta abdi ku anak emak. Jawab itu ya. Ya, yamin. Setahun yang lalu setelah aku melihat kamu, aku terus-terus tahajud agar engkau menjadi milikku. Jadi kia ya. Jadi malaikat, waduh, salam. Wesel ya malaikat ke Allah. Demi Allah, abdi minta anak emak. Cuman, iya saya demi Allah selalu minta agar engkau menjadi milikku. Masya Allah. Nges pokok nama ulang kawin ke anak emak. Dia emak, hayang naon emak, yuk lo baharta. Iya, tapi kan ulah tapi ya. Nah, akhirnya Masya Allah, arek diizinkan dua kan di lohin. Ya Allah, akhirnya ya satu laman gitu, maaf ya arek kami jangela ke anak kiai om. Balik, kumaha diterima. Ruh, malaikat salah ya. Salah kunaon, salah proposalnya. Kuring menta itu nu nyangkut balam mana. Sugan balikin baso di dahar kemana, kuring can pernah barang bawa, can pernah barang bawa. Oh gitu, gak sia. Kurang istihoroh baik tilu poe, mana istihoroh, ama istihoroh. Yes istihoroh tilu poe. Datang di kumah ama hasilnya. Tak ada rotan akar pun jadinya. Itu jadi dengan anak lain itu mana? Ia mengutun ama abdi menurut baik ama jadi mana mana kan ia malah ikat salah itu kalau Allah merasa pernah itu salah itu entah salah entah. Mungkin papa nama anda akan senyum pada akhirnya akan menyatukan dua doa sekaligus. Mana nak bingung ia menyatukan dua doa tengah maksudnya. Akhirnya datang ke situ. Kumaha, Yamin? Siap abdi nikah dengan mama. Nah, ya Allah, 4 bulan deui langsung persiapan hotel. Persiapan macam-macam untuk acara pernikahan hampir 1 miliar habis. Yuk. Terus gegerlah ayah pamuda arek kawin aja randak beunghar. Subhanallah. Terus geger. Seminggu deui arek nikah. Eta awewena minta izin. Ah, mama Neng. Mama Neng yang jalan-jalan numpak beca. Beca mana tuh aya? Ke mana? Numpak beca. Di tukang aya nu mabok mau mobil. Oh. Yes. Beca katabrak mobil, eta emak-emak mencang kagot, tarangna ngadu kagot, aeh harita kemeh. Sampailah berita, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Taya titik awal naon. Nah, begitu maut, 2 hari kemudian, seluruh keluarga besar awewe musyawarah besar. Iku maha seluruh anu mesti panjar-panjar. Lamun terjadikan nikah, maka kan hilang 1 miliar.
akhirna kumaha lamun eta si Yamin kawinkeun jeung anakna nu parawan. Kan kira-kira daekeun apa henteu da? Lah kitu dipanggillah eta Yamin jeung anakna nu parawan. Neng, daek ka Yamin, kumaha emak we di dieu momolo. Maneh kumaha? Ah, abdi mah nurut bae. Atuh rek teu nurut kumaha emang eta nu ditujuk. Ya Allah, terjalilah pernikahan. Begitu akad nikah, disitulah kiai ngomong, itulah dua doa yang dikumpulkan, innalillahi dan alhamdulillah. Begitu, innalillahi karena baik, alhamdulillah kawin nama kaparawan. Iya, naon sababna tafwid ka Allah Subhanahu wa taala. Masrahkan segalanya ka Allah, kan urang kaget. Kulaon ieu ka ieu padahal keur diproses. Keur diproses ku Allah Subhanahu wa taala. Entak jeung di dieu yuqta min ghairi sualin wa ghairi muhsinan. Allah selalu berbuat baik ala khalqihi ka makhlukna. Makhlukna anu ngadeukeutan Allah Subhanahu wa taala. Babalu akroma wa mufaddila halani minar ram. Bau kalima akroma jeung mufaddila adalah dua hal minar rob tina lapan rob wa akroma ismu tafdil wa mufaddila ismu fa'il ay aftala bimakna ahsan kama fisiha wala mandika sifu Allah ta'ala wa maiya tawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Barang siapa yang tawakal kepada Allah fa huwa hasbuh, maka Allah anu nyukupi kana kehidupan. Iya di dia kalimah wa maiya tawakkal ala Allah fa huwa hasbuh itu kisah tobatna Ibrahim bin Adham. Jadi kisah tobatna Ibrahim bin Adham. Ibrahim bin Adham rahimallahu wa kana sababu taubatihi annahu kana yaman min al-ayyam kharaja ila sayf fa nazala manzilan wa basata asafan yaqul at-ta'am bainahu ma kazalik ja'allahu. Jadi Ibrahim bin Adham itu adalah pejabat, pejabat tinggi. Kemudian suatu hari beliau lanjai yang buru deh, kalau nggak berdiri dari sebutnya nama. Moro, hari Moro, numpak kuda. Nah, begitu numpak kuda terus kerja ilasir. Fanazala manzilan, kemudian turun di pinggir gunung, di hadapan gunung turun. Wabasato as-safar liyakula at-ta'am. Kemudian ngamparkeun amparanna muka berkat. Muka namanya itu berkat ya. Nah, timbal. Begitu muka timbal, pabailama huwa kazalik ja'at rabbun. Datang manukaka. Datang manukaka. Jadi Ibrahim bin Adham di hadapan gunung muka timbal, begitu muka timbal pas kakarah dibuka manubata seret langsung bawa dibawa ya timbal naku anukihi unang ngarana ya teh pelatukna bawa seret. Begitu dibawa Ibrahim bin Adham senyum seraya naik kuda nuturkan kemana hibarna eta manuk tuturkan terus ke luhur gunung yatiru ilal hawa sampai Ibrahim sampai ke luhur gunung teka tingali manuk kata begitu luak iya seret turun naik. Begitu turun naik seret ningalikan turun naik eta manuk ternyata didinya ayah hiji lalaki, ayah hiji lalaki dibende kemudian manuk gagah untuk didadakna sanggisna untuk didadakna kadaharan-kadaharan tadi dihancurkan dihuapan kata jalan. Ibrahim langsung kadinya ngadeketan. Begitu ngadeketan ditaros. Bapak saha jeung di mana? Abdi adalah pengusaha at-tajir. Liwat ka ieu tempat, setelah liwat ka ieu tempat, tajiran pakhazani kita tarik. Abdi dirampok. Bahkan akan dibunuh, dipendek. Kemudian dipicen ka ieu tempat.
sab'ata ayyam, 7 poe abdi geus di dieu. Tapi Allah merekeun rezeki ka abdi. Abdi tawakal ka Gusti. Allah mere lewat manukakar tadi. Terus-terusan lewat manukakar. Maka eta jalmi dibuka bendeana, dibawa ku Ibrahim bin Adham ka imahna, kemudian Ibrahim bin Adham nyarios ka seluruh rakyatna, seluruh harta-hartaku aku pasrahkan untuk rakyat dan saya akan pergi ke Mekah. Berangkatlah ke Mekah tanpa membawa apa-apa, mutawakkilan. Tawakal ke Allah Subhanahu wa taala, tapi justru di jalan malah loba ngemere ka Ibrahim bin Adham. Ia disebut wa may yatawakkal 'alallah fa huwa hasbuh. Sajalmi anu tawakal ka Allah, Allah bakal nyukupan ka eta jalmi. Wa qala sallallahu alaihi wasallam man in qata'a ila Allah azza wa jalla. Man in qata'a ila Allah sahabai jalmina anu mencurahkan seluruh kehidupanna ka Allah Subhanahu wa taala, kafahu Allah taala kulla muhnatin, maka seluruh kebutuhannya bakal dicukupan ku Allah Subhanahu wa taala. Galmi anu bener-bener mencurahkan seluruh urusan ka Allah, taat ka Allah luar dalam lahir batin, taat ka Allah Subhanahu wa taala, maka kafahullahu kulla mu'natin, Allah akan mencukupi. Seraya Allah nyarios ya dunia ukhdumi man khadami, he dunia pek ladenan kumane jelema anu ngaladenan kahuring. Ngan ieu butuh proses entuk katara kurang taat ka Allah langsung bro-broan. Aya proses panjang seperti dagang mah, proses panjang untuk menghasilkan sesuatu. Dimulai leutik terus bikin gede-gede. Nu ceramah teh mah dimulai dibayar 5.000, 10.000, terus sampai 100.000. Aya proses. Man in qata'a illallah azza wa jalla kafahu Allahu ta'ala kullu muqnatin. Jalmi anu benar-benar mencurahkan luar dalam zohir batin. Ayo orang makanankan zohirna sudah luar batin amante. Tahlil dinu bengar bakakak da gede. Ilallah di dia di hati nama. Kade bakakak ya. Mantap we kadewe ngadoa dinu tahlil temenang beruk. Ayo jangan lupa doa di talim bakakakna gede, kemudian ayah nanti ya tah panajem ngadoana berhubung gede purum yorho Allahumma wa asim, begitu entah bakakak dulu panajem bawa lengi tarik nanya kasar coba ini umatak kalatatan bisa itu tarik Allahu Akbar. Taballahu billahi qatil warzaqahu min haitsu la yahtasib, bahkan bakal diberi rezeki anu teu disangka-sangka ku Allah Subhanahu wa taala. Amma itu nanti ada Abu Yadim Yati dieleng bae ku Buya Armin. Ya, deuh alah jadi kiai malarat iraha ka Mekah. Itu dieleng bae. Abuya Armin itu ahli thariqah. Lamun ngadoa di dieu sampai kanakan tuan syekh nyetrum ka ditu. Tah begitu dieleng kitu ari iraha boga hajina. Begitu Buya Armin ka ditu, Abu Yadin Yati aya di ditu bersila illallah. Didinya kagarek talu. Begitu balik di ditu keur ngagali tandeuh riwayatna. Di tukang lima ternyata manggi batangan-batangan emas. Allah mere batangan-batangan emas di kebon Abu Yadin Yati. Tekar dipanggil camat dia sanuhaya batangan emas
Urang hayang kitu nya ibadah nang henteu. Salat rawatib nang jarang. Ya Allah. Warzaqo ibun aislaya nasib wa man in qata'a ila dunya wa qalahu Allahu ilaiha sahajalmi an mencurahkan seluruh jiwa raga untuk meraih dunia wa qalahu Allahu ilaiha maka Allah bakal mere dunia kaita jalmi ketika memang mencurahkan dunia Allah bakal mere seperti sahabat Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf memang ditakdirkan ku Allah menjadi tajir, pedagang ulung. Ya, orientasinya orientasi dagang, terus-terusan dagang. Akhirnya menjadi orang terkaya. Setelah menjadi orang kaya, Rasulnya ngariung. Begitu ngariung, engke jalmi anu panggelan asup ka surga, jelema malarat. Terima malarat ya Rasulullah. Uwing atau pindori maneh mah bung harma. Nah, kenu malarat nika bagi tilu cenah di Rasul teh. Anu asup ka surga teh aya tilu surga na ba jelema malarat. Aya surga paling tinggi jalma anu malarat, jalmi anu tarapunta penta diberege bungeun. Keur mah malarat, menta tara diberege mung. Ieu kan, Masya Allah. Nu kadua, al-fakir, jalmi layas anu teu menta. Tapi lamun dibere, men ramel bae. Tah, eta sarua surga. Masa dikit lamun tadi surga dikit kemudian ayah dari malarat nukatilu menta lamun kerbutuh lamun kerbutuh menta kebutuh teminta tetap bagiannya surga Allah subhanahu wa ta'ala. Nah akhirnya ya Abdurrahman bin Auf aduh mesti abdi ngenahan lamun kiamah ngenahan malarat itu abdi teh kebingungan kumaha carana ieu duit supaya beak. Akhirna di Madinah kan perang Tabuk ya. Begitu perang Tabuk kan korma telak buruk korma kabeh. Begitu buruk pedagang korma kabeh pada ngeluh gara-gara perang ieu korma jadi baru kieu teu laku duit teu boga. Bertindak pak boga baraton sekian ton dibeli ku kuring oh itu beli barah baik ulah barah baik harga korma bagus barah 50.000 baraton ah duit tak Masya Allah turun turun kabeh porong kabeh supaya dibeak tujuannya duitnya supaya begitu serat kabeh beak alhamdulillah duit beak dibawa korma ke imana tolong bawa korma ke imana begitu dibawa kabeh ke imana manena sujud syukur ya Allah ya Rabb ayana abdi jadi jelma mararat alhamdulillah alhamdulillah cuman gitu menjadi orang yang malarat tidak sukses artinya jadi jelma bengharai di Yaman terjadi wabah kabeh. Hasil penelitian para dokter eueudeui obatna iwal ti make korma buruk. Neangan korma buruk ke mana-mana teu aya. Ayana di Abdurrahman bin Auf. Datanglah utusan Yaman. Assalamualaikum, ini Abdurrahman bin Auf ya. Saya utusan raja untuk membeli korma. Saya tidak akan menjual korma. Ini beli terus dijual-jual 10 kali harga anu tadi nambeuli 50.000 500.000 atuh memang pengusaha nya ini 500.000 sakilo ka hajeun atuh nah dijual 500.000 sakilo menjadi lebih kaya itu Abdurrahman bin Auf jadi arek malarat yang terjadi malarat Allahu Akbar nah itu Abdurrahman bin Auf mantap tuh dia wa man in qata'a ila dunya wa qalallahu ilaiha ngan moal beunghar lamun teu usaha
Ari ngaran hayang beunghar mah nya tetep ae usaha, kecuali kiai kitu teh usaha ge teu naon eta mah. Ya. Soalna doa bae sing loba nu paeh. Itu tukang haji kan meureun gitu. Man qata ayyat dunya wa qala Allah ilaihi. Wa qala as-suyuti fi nikayah. Nah ieu penjelasan ieu meringeunah ka urang. Wa talafa al-qaum fil intisab wa targhi. Para ulama berbeda pendapat tentang masalah tawakal, apakah ninggalkeun usaha atau henteu. Sedangkan ieu nu dibahas di kamari pitah tawakal tinggalkeun usaha pikeun jelema nu teu boga anak pamajikan anu hirupna keur sorangan. Kumaha lamun anu hirupna boga anak boga pamajikan atuh dianggap aya amal mu'inu fala yajuzu qudu an maksabin liyali mutawakkila. Jalmi anu boga anak pamajikan teu meunang ngaringkuk teu usaha. Aing boga anak pamajikan mah usaha. Teu. Nah, tuan di dieu ikhtilaf. Kumaha jeung di dieu? Al-intisab afdalu min mana tadi teh. Wa talaba al-qaum bil intisab wa tarji. Para ulama ikhtilaf tentang masalah digawe apa ulah, usaha apa ulah. Waqala ba'duhum, sebagian ulama nyariaskeun al-i'radu an asbabil iktisab bi'timadil qalbi 'alallah afdal. Ninggalkeun usaha hanya memasrahkan kepada Allah lamun kuat, itu adalah lebih utama. Jadi lamun lebih utama ninggalkan usaha, tinggalkan usaha. Atau orang memuat utang, Abu Bakar baik usaha, Umar usaha, Usman usaha, Ali usaha, Kanjeng Rasul sebelum nikah usaha, Kanjeng Rasul segitu Nabi pang tawakal-tawakal na manusia sedunia, Sayyidina Abu Bakar pang tawakal-tawakal na usaha. Sampai ketika arek dagang besar Kanjeng Rasul, Abu Bakar datang ke Kanjeng Rasul, assalamualaikum ya Rasul. Waalaikumsalam. Ada apa wahai Abu Bakar? Ya Rasul, abdi siang ayeuna bade berangkat usaha besar. Kemudian ayeuna abdi bade nambut sahabat sahabat Aiman nu kamari mencitot teh ontak tamu teh. Nambut sahabat Aiman arek diajak usaha. Aing diajak ke Sam, kabaturan kuring, sarombongan berangkat. Begitu sampai ke Sam, dibagi jom. Ieu maneh mawa ieu, ieu maneh mawa ieu, ieu maneh mawa ieu. Terus, anu hiji, wayahna maneh nungguan kadaharan. Ieu makanan sabai nu datang jam 10, jam 12, pulau ka dibere dahar. Jam 1 waktu kadahar. Kemudian sahabat Aiman teh dibere jom. Cek sahabat Aiman, wahai Abu Bakar, aing kuring tugas naon? Anjeunna geus teu aya tugas, nu penting ngahibur kuring we lah. Arek jalan-jalan ke pasar mangga, nu penting ngilu we maneh mah. Ayeuna Abu Bakar mawa padaganganna kabeh anak buahna mawa. Aiman leuleumpangan ka pasar. Begitu leuleumpangan ka pasar, jam 10 beunteungna geus kerebekan dahar. Ini karena buatin orang lembur ya, lain buatin pegawai. Buatin pegawai kan jam 1 ledar, ya, jam 12, jam 1. Jam 10 masih kerbak. Begitu masih lapar, ingat, oh, ayo menjaga makanan ya. Tata. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ayo dahar. Oh, tidak bisa. Makan datangnya harus jam 1. Ya kuring doang, dahar lagi. Oh tidak bisa, nanti saya dipecat, Abu Bakar. Saya takut. Terjadi perdebatan-perdebatan. Akhirnya Aiman ngomong gini, lamun maneh teu mere, ulah nyalahkeun kuring lamun aya nanaon. Ulah nyalahkeun kuring lamun aya nanaon. Akhirnya berangkat Aiman ke pasar abib.
ke pasar ada ajuan Abib, ditanya ya Abib baraha 100 dinar iya baraha 200 dinar iya baraha 500 dinar terus pangurahna baraha 50 dinar anda mau beli? Enggak saya mau jual Abib saya terus 20 dinar Abib kuring mah wah benar Abib 20 dinar ngan Abib kuring boga kelainan asal arek dijual amuk-amukan kuring bayi Abib kuring bayi Abib nah akhirnya mana kabeh pedagang hayang meuli nya dijual 20 dinar akhirnya kejauhan itu nuker ngadaguan kadaharan eta Abib kuring saya arek meuli 20 dinar iya kuring bayi kuring dibayar 20 dinar ewa ngan lamun mana nama cerit lain Abib eta kan geus biasa gitu wah itu belum korok ini naonan mana yang geus dibalik ke kuring kuring main Abib kuring ya emang gaya sia gitu tuh gitu bawa ke pasar mana yang beli kadaharan terus oleh-oleh jeung Kanjeng Rasul segala beli oleh-oleh jeung Kanjeng Nabi segala menang nipu Allah Akbar menang nipu beli oleh-oleh ya Allah deh dasar balik jam 1 deh baralik-baralik Abu Bakar naruh kamar ada yang sini menjaga iya cek ayaman deh dijual ke kuring dulu polos ya kan deh dijual ke kuring dan ini dijual hanya ngomongan kuring dan dadah jam 10 tadi beri ini saya jual dijual baraha 20 dinar di mana jual itu di situ di Teang begitu di Teang kan itu dibeli 20 dinar yang tadi jual kudu dilewihan dibeli dari subhanallah begitu balik iya Abu Bakar cerita ke Kanjeng Rasul sampai Kanjeng Rasul ngagagap katingali huntukna setahun eta Kanjeng Rasul selalu menceritakan sahabat Aiman padahal kan cekurang masalah ya teh, tapi Rasul kehibur sehingga sahabat Aiman min ahli jannah jadi dirinya. Nah iya cerita bahwa Abu Bakar Siddiq adalah pedagang yang sejabana. Beliau adalah tawakal. Sadayana tawakal. Nah jadi supaya orang nyaho. Selalu orang nyaho. Jadi dia wakala babuhum al-iqtisabu afdalu. Bagaimana? Al-imradu an asbabil iktisab itimanil qalbi alallah afdol. Anu paling utama ninggalkan usaha pikeun jalma anu mampu. Nisbatna pikeun jalma anu memang geus aya pemasukan. Walaupun cicing teu usaha tapi aya pemasukanna lewat jalan mana bae. Wa qala ba'duhum al-iktisab afdalu min tarki. Kemudian sebagian ulama al-iktisab afdalu min tarki. Atau lebih bagus nah usaha Nabiullah Ibrahim usaha Ibrahim Nabi Ibrahim usaha dua jadi ayah usaha secara umum usaha-usahanya secara umum yang ngejamin masyarakat adapun jangdahar anjen nama usaha ngejahit jadi Nabi Ibrahim usaha ngejahit piken anjen nadahar padahal buka pabrik iya tapi etamah kersinekah kamu saja mantap terkenal Abu Dhaif bapaknya tamu jadi Nabi Ibrahim can pernah dahar sorangan selalu banyak tetangga ngajak sahabat setiap dahar ayo kan iya maka terus-terusan Nabi Ibrahim can pernah dahar sorangan kecuali ngajak tamu maka terkenal Abu Dhaif nah, jadi bapaknya tamu ketamuan terus-terusan nah kedahar serangan nama walaupun bareng hasil ngejual jahitan kemudian Nabi Ibrahim sampai nyari hasil Gusti padahal jelema teh tidak toat kabe atuh cek Allah teh atuh Ibrahim toat kabe muarame dunia ih Gusti toatkeun we kabe terus ngadoa sakali ngadoa dua kali ngadoa tilu kali begitu keempat kali Allah nyumponan karena doa Nabiullah Ibrahim alaihissalam begitu khodamna mawa jahitan ke pasar di pasar urjal bisa urang-urang aja
balik deui. Ikening dibawa deui di pasar eueuh jalmi Gusti. Ka mana jalma? Di kuburan loba carurik jalmi deui. Di kuburan carurik, di masjid carurik. Oh si horeng eueuh gangguan setan, eueuh gangguan jin, apeh poat hayang ka Allah Subhanahu wa taala. Ngan eueuh nudahkan hiji-hiji acan. Akhirnya Nabi Ibrahim nyarios deui Gusti, lamun kieu mah balikeun deui bae setan biasa ngagoda jelema. Duh, cek Allah teh cek aing naon teu kitu. Entar macam-macam. Komo Nabi Musa alaihi salam pernah protes ka Allah. Saur Nabi Musa kieu. Gusti. Gusti yang menciptakan manusia. Sumuhun. Kunaon palebah balik deui? Aya nu di surga keun aya nu ka neraka keun atuh karunya eta batur ka neraka Gusti. Kenapa mereka di ka neraka keun Gusti karunya? Cep Allah lamun anjeun hayang nyaho jawabanna ta iya. Dibere ieu nanteherna bibit pare. Tadi pelak bae pare kumaha? Melak pare. Buitu melak pare cek Nabi Musa. Aing nanya jelema ka surga jeung ka neraka kita melak pare. Begitu dipelak pare. Kabeneran parena separoh doner separoh hapa. Begitu panen dipilihan. Lamun kurang mah ditapi lah nya, ditapi. Ceuri tapi teh Allah. Puza ieu pare hasil panen kabeh meunang nyintok rek dibawa kabeh nya moal Gusti. Dipilih heula ieu nu bener dibawa nu hapa mah kenaon dibawa geh. Dipijen ben mah apa? Itulah jawabanna. Anu diasupkeun ka surga jelema-jelema anu bener anu manfaat. Anu hapa mah moal diasupkeun ka surga teu manfaat hirupna keur di dunya teh henteu ngamanfaatkeun kehidupan dunia. Allahu akbar. Jadi prosesna jauh jawaban teh henteu langsung seketika. Orang bari teh al-ittisaf afdalu min targhihi. Sebagian ulama atu afdol nama kasar. Afdol nama kasar. Dagang-dagang kayak biasa. Tapi tawakal ke Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa qala ba'duhum. Kemudian sebagian ulama menjelaskan lagi. Mayyakuni fi tawkilihi la yaskhatu inda daikir rizki alaihi wa la yaddaw ila su'ali ahadim minal khalki fattawakkal fi haqqihi afdol. Lima fihi minas sabri wal mujahadah min nafsi. Sebagian ulama nyarios kieu, lamun eta jalmi tawakal, kemudian di dalam tawakalna henteu muring-muring. Nah, muring-muring teh. Henteu aral ketika sekitna rizki. Henteu aral ketika sekitna rizki. Henteu menta-menta ka nu sejen. Nu kitu leuwih bagus ninggalkeun usaha. Langsung tawakal ke Allah. Karena dina eta tawakal nu kitu aya dua, hiji minas sabri, muka dua wal mujahadatun nafsi. Ieu tawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Nu kadua, wa may yakunu fi tawakkali bi khilafi ma dzukir. Tapi lamun tawakal ka Allah ketika sakit muring-muring atau penta-penta terus-terusan, maka jadi dia fal iktisab fi haqqi afdal leuwih utama kasar. Ieu digambarkeunna di dieu teh nyaritakeun Allah menciptakan hiji manuk. Ja'abil khobar anna Allah khalaqa tayran akhdar fil hawa wa ja'ala ala zuhrihi rumhan wa tahta batnihi rumhan. Ieu jelema anu tawakal, tapi tawakalna minta ke Allah. Allah menciptakan satu burung yang hijau. Khadra teh hijau. Benar teh, khadra hijau. Til hawa, di awang-awang. Ia burung ku Allah diciptakan, disimpanna di awang-awang, can pernah eta manuk mencuak di tatangkalan. Kos kumaha di awang-awang entepna, itu rahasia Allah. Cuman di tonggongna aya rumhan tumbak, di dadana aya rumhan tumbak.
I manuk hijau, manuk nanti gede. Di luhur, di awal-awal, di tonggong ayat tumbak, di dia ayat tumbak. Tumbaknya lain tumbak gede. Kemudian Allah pun menciptakan ikan paus. Ikan paus di laut. Ikan paus itu ngadaharan laut. Setiap tas ngadahar laut kan digayam terus-terusan, dihuntu-huntunya nyelap daging-daging laut. Atas tas ngadahar laut, iya paus ngejerit. Ya Allah, jerit, jerit. Padahal, nangat-nangat. Arah rasuk daging, arah rasuk. Wabayna asnanihi lahus sama. Jadi di antara huntu-huntu laut paus teh daging-daging laut. Kan lamun urang mah langsung tinggalnya ieu. Ai laut mah kada ulah badan. Kumaha jeung hilang? Nya bingung aduh geus teh ditongolkeun sakieu tah di laut teh ditongolkeun sakieu suara manuk laut paus tidak terdengar oleh makhluk Allah yang lain kecuali oleh burung yang hijau tadi. Kemudian burung itu turun. Jadi ngadengikeun manuk paus teh. Begitu turun seret manuk paus asup ke jero letahnya. Begitu asup ke jero letahnya ngadaharan daging celak-celak. Iya, tumbak anu di dieu teh keur nyokelan. Ya Allah. Allah geus mempersiapkeun satu burung di dadana aya tumbak di tukangna aya tumbak keur nyokelan daging nu aya di laut paus. Nyelam terus laut cicing kahep-hep henteu manehna geus ngagegel da eta osok pareje ngetakeun manehna beitu geus beres manuk mangkat lauk hatur nuhun mangkat lauk ka ditu deui keung ngagayam deui henteu ieu manuk ngomong atuh sia mah ngadaran lauk bae si aing guru ieu henteu tapi kerja sama ieu disebut dimanapun Allah menciptakan rezekina terus ngalir ka eta jalmi. Ia kaitan aja rezeki beda deh aja milik lamun milik mana kemarin diceritakan al-milku al-lazi la yadkhulu alal butun milik mas sesuatu yang tidak masuk dalam perut mobil sawah empang imah kabeh etama tetap ke dalam perut etama tetap kudu kasar tapi urusannya aja rezeki mah geus teu kudu kasar-kasar sila we sila. Asal sila di ayah baik. Balik tisab hazran minas sukhti. Jadi lamun jalmi anu bener-bener tawakal nak rada muring-muring nukitu daik-daik kudu usaha. Nah setelah itu akara wal muhtar indi menurut pendapatku pendapat Syekh Nawawi. Menurut pendapatku cek senawi annahu la yunafi fit tawakil al kasbah bal yakun muktasiban mutawakilan. Maka yang namanya tawakal tidak menapikan kasab. Artinya tawakalnya tawakal, kasabnya kasab. Ya pendapat senawi. Menurut pendapat senawi kasarnya kasar, tawakalnya tawakal, sehingga punya predikat muktasiban wa mutawakilan jalma kasab barije tawakal. Kanjeng Rasul lamun urang ngadenge ti para penceramah butungna diganjal padahal cek dieu keterangana setiap awal tahun Kanjeng Rasul nyimpen kadaharan setahun. Kanjeng Rasul padahal Kanjeng Rasul pantawakal-tawakal aja henti. Tapi selalu menyimpan kadaharan satu tahunan. Jadi satu tahunan geus dirancang. Satu tahunan geus dirancang isukan bakal dijelaskeun tadi. Jadi setahunan geus dirancang. Urang mah asalna setahunan ge henteu. Nya, sabulan ge beak asalna mah. Itu Kanjeng Rasul setahunan geus dirancang. Itu. Nah kesimpulannya dina bab tawakal
Urang geus nyaho aya nu tawakal ninggalkeun pakasaban, aya nu tawakal tetep kasab, artina nyambut gawe atau digawe. Ku ayeuna kitu urang geus nyaho tinggal pilih arek mana. Teu kitu. Nah, tinggal pilih arek mana. Dan ulah ngarepkeun takdir Allah doang. Ya pokoknya mah geus teu teu Allah beungar-beungar atuh mah beungar. Tuh nya, mah beungar. Jadi aya dua pendapat, tapi pendapat anu disimpulkeun ka Syekh Nawawi mah tetep muktasiban mutawakkilan kasab wejeng tawakal ka Allah Subhanahu wa taala. Arti tawakal pikeun jelema nu kasab kieu. Awas. Ieu kan kasab usaha, tapi disebut tawakal bi ayyartu bima qasama Allah wa ya la yata'u ila aktsari minhu. Jadi ketika orang geus kasab, maka rido atas pembagian Allah hasilna sakitu, geus sakitu, henteu minta deui. Jilamun geus hasil untungna modalnya 10 juta, untungnya 100 ribu, yang ini 100 ribu, untuk muring-muring. Tak iya ngarana tawakal. Tapi lamun muring-muring berarti untuk tawakal. Wallahu a'lam bishawab.